tarhimu ihdib akhirul munada tarhiman. Ari nu disebatkun ku tarhim ceuk lugoteh tarki ku saot hartosna ngaipiskeun suara. Ihdib akhirul munada tarhiman, ihdib tarhiman akhirul munada. Buang ku anjeun kalimah anu rek dijadikeun munada tarhim, mangka cara nate ngabuang harap anu janten akhirna. Jadi kalimah anu rek dijadikeun naon tarhim, eta teh ngabuang harap anu janten akhirna. Ade kalimah anu rek dijadikeun munada tarhim, eta teh ngabuang harap anu jadi akhirna. Itu bedana Sunda jeung Arab teh kitu. Upami Sunda mah ngabuang awal, upami Arab mah ngabuang akhir. Contoh nu disingkat diipiskeun tina Asep jadi Sep-Sep gitu kan, tina Agus Gus-Gus, terus mun istri tina Wafa jadi Pak-Pak gitu kan, terus naon deh Nurjana nah itu di Sunda. Jadi di Sunda mah miceun naon? Awal. Netepkeun akhir. Beda sareng di Arab. Upami di Arab mah justru anu dipiceun teh akhir. Nu aya nu awal ditetepkeun. Contoh ketika ayeuna nyieun munada tarhim, tarhim anu dipiceun harap naona? Harap naona? Tungtungna netepkeun harap awal. Contoh seperti lapan suada, asal nate sua suada ditarhim we ya sua ngeswe tong ya suad lamun ditarhim mah jadi ya sua, asalna suada jadi ya sua. Itu upami nyeun munada tarhim nya eta harap anu jadi akhirna kudu dikumaha dipiceun ya suada, asana suada jadi ya suada. Itu bedana upami di urang mah nu dipiceun teh naonna awalna, nya upami di Arab mah nu dipiceun akhirna. Jadi bahasa-bahasa urang mah ngabalikeun tina bahasa Arab nya Sunda. Tapi seueur pisan emang bahasa naon Sunda. Justru Arab mah seutik bukur loba catur. Dibalik. Justru di Arab mah naon? Seutik lapan caturna loba bukurna. Dalam arti satu kata bisa beberapa mana. Tapi ku satu kata. Namun di Sunda mah loba kata nanaugenya. Dahar mam neda tuang lee dahar lolodok lolodok upami di Indonesia mah makan kan cukup, upami di Arab mah al aklu tuang hukum. Jadi kianya inti nama cara nyieun munada tarhim eta teh kumiceun harap tungtungna gitu ya. Jadi kumiceun harap tungtungna. Contoh candi tarhim mah asana suada suada, make we ditarhimkeun nganggo ya nida jadi ya suada. Itu di Arabnya miceun naon harap tung tung dan tetepkeun harap awal. Beda sareng di Sunda. Di Sunda mah justru sabalikna, nu dipiceun teh naonna awal, nu ditetepkeun akhir. Seperti mana Randy jadi di terus sahadi lamun istri
Aida jadi dah. Dah bukan? Ya benar tak? Itu luar biasa bahasa naon Sunda. Padahal cek orang Arab mah anu dipijen teh lain naona. Lain awal tapi justru tuntung alimah nu akhirna pamurang ngagoroan teh gitu nya ulunna mah. Nang jarang nya. Lamun dina Asep berarti hey a as hey as. Jadi as hey as. Emang pantes-pantesna di Sunda mah nya. Bicin awalnya di sep sep gus gus atau napi lamun rizki ki gitu kan wajawi sanumun lawan tikul lima unni sabil hawa ladi karro hima bihan biha mutlakon ngameunakeun anjeun kalawan mutlak dina setiap isim anu ditakniaskeun atanapi anu dimuanaskeun bil haiku ha la yahru al munada min ayyakuna muanasan bil ha teu kosong munada tina kayan munada teh eta teh muanas anggo naon ha dalam arti kalimah pikul lima nyata kalimah isim nya anu mana unisa bilha kalimah isim anu dia muanaskeun ku naon kuha kalimah isim anu dimuanaskeun ku ha. Kalimahna nama sawaun kana alaman. Ngare kalimah anu alam berarti ngaran. Au ghair atanapi salianti alam. Au ghairu alamin. Contoh kalimah anu dimuanaskeun kunaon? Kuha anu alam. Sapertoskeun kapatimatu. Kapatimatu. Asana pa timatu upami lapan patimatu bade di kumaha ditarhim jadi ya patima jadi ya patakulu ya patima itu anu naon kalimah anu alam ditarhim dina patimatu anu dimuanaskeun ku ha maka ketika ditarhim maka dipicin sinaona siakna jadi ya pa tima saya di dasarnya ya jalan kedua ti dur ayah di kajariatu jariatu upam yang ditarhim jadi ya jaria bihan pita italisin kalawan micen ta tanis al-mutarahim anu ditarhim wa perwahdula ngan upami kaluaran tina alam anu kaluaran tina sulasi ala salah sehatnya rupin kazaidin wa amrin seperti lapat ya zai berarti lamun lapat zaid ditarhim jadi kumaha kaluaran tina anu sulasi mah cenah emang teu bisa dikumaha
di Tarhim, Jaen, kan itu sulasi lah, alam. Jadi ya Jai, ya Jai. Kami di Sunda bisa tuh ya Jai Jai, bisa wainya di Sunda mah. Tuh tuh bisa di Sunda. Bihan pihak wapir hubadu, bihan pihak kalawan nicen nyampurnakan anjen dina sabada ngabuang. Berarti kalawan nicen naon ngabuang ha anu ngajadikeun ciri naon kamu anasan si naon teh si ateh bihad bihad, mangka eta teh wapir sampurnakeun cenah ku anjeun tegasna ulah dikumaha tarhiman ulah ditar. Jadi lamun kalimah geus ditarhim contoh ya jariat, contoh ya jariat tuh ditarhim ya jariya. Lamun geus ditarhim ya jariya geus tong ditarhim deui. Geus dibaca ya aja ya jariya. Eta lamun kaluaran tina goer alam. Upami tina alam berarti tina Fatimah tuh jadi ya Fatimah. Tahu upami geus ditarhim kitu teu meunang di tarhim deui, teu meunang dibaca ya jari tegasna dipiceun sinaona? Si iana. Wahdula tarima mah min hadil haqodokola. Wadula jeung kudunya gasanyan anjeun kana tarhim min hadil ha tina ieu ha qodqola. Dalam arti wadula di mana-mana sepi tina naon? Tina di mana-mana sepi tina min hadil ha tina ha tahnis. Terus kaluaran tina anu bangsa tartima ma min hadil ala qodqola ila rubai. Kaluaran tina anu bangsa tilu huruf hurufna, maka etama cenah lamun kaluaran tina anu bangsa tilu hurufna etama kacegah wahdula tegesna ulah dikumaha ulah ditarhimkeun. Contoh berarti kaluaran tina anu bangsa sulasima sapertikeun lapan Azaidin, nah, dirasarana ya Azaidin. Ya Zaidu, geus dibaca ya Zaidu, wahdula sabab dicegah tina anu kosong tina naon ha. Ari lapas Zaid kosong tina ha teu? Kosong da lain muannas eta mah mufrad. Atanapi lapas amrun kosong tina ha teu? Kosong. Maka wahdula kacegah cenah kaluaran tina anu bangsa tilu hurufna bari kosong tina ieu naon? Ha tegasna ulah dikumaha? Ditarhimkeun. Jadi geus dibaca ya Zaidu, ulah dibaca ya Zaid. Ulah dibaca ya Zaid. Ya. Hartos teu? Geus dibaca ya Zaid. Du sabab hiji kosong tina ha, dua kaluaran tina tula. Ila rubai pama qaul alam terkecuali kaluaran tina anu bangsa naon? Rubai tegasna anu bangsa opat huruf. Hurufna eta mah cenah bisa dikumaha? Bisa ditar ditarhim. Contoh. Contoh mana? Contoh seperti lapat Ja'farun Utsmanun Ja'farun. Lapat Utsman tiasa dibaca ya Usma. Lapat Ja'far tiasa dibaca ya Ja'pa. Aya sarana. Jadi kieu ya. Kalimah anu bisa ditarhim teh hiji di mana-mana anu tuduh kana muannas. Ya anu katerapan ku ha taknis atanapi kam ciri kamu a nasan, maka tiasa ditarhim. Ima kaluaran tina alam, contoh anu kaluaran tina alam. Fatimah tu jadi ya Fatimah. Contoh kaluaran tina guer alam. Jariyah tu jadi ya ja j
jariah talam mus dibaca ya jariah temenang di kumaha di tarhim di temenang dibaca ya jari cenah hartos teh teras kumaha lamun teh mah kosong tina naon ha tanis atanapi kamu anak sanbari kaluaran tina anu bangsa tilu hurufna maka eta mah wahdula kacegah kumaha di tarhim dalam ati ulah dibaca naon tarim contoh seperti lapan ya zaidu temenang dibaca ya zaid terkecuali anu kaluaran tina anu bangsa opat hurufna eta mah meunang di kumaha ditarim contoh seperti mana ya us asana usmanu jadi ya us us ma asana lapad ja'faru jadi ya ja'fa tayat amat ya sali tarhim sabab kaluaran tina anu bangsa opat hurufna pama apa hukum alam ngan dengan cedetan cina kudu anu naon hiji kudu alam kadua ido pat katilu is nah kakara sampur nah biasa di kumaha ditar ditarhim jadi cara narhim teh intina micen kalimah anu tungtung ngan dina micen kalimah anu tungtung dimana-mana aya kalimah anu alam atanapi goer alam katrapan ku ha kamu a nasan atanapi ku hata nis maka ketika rek ditarhim kudu dipicen sinaona si ha tak nisna atanapi kamu anasan kamu anasana teras kalimah anu bisa ditarhim teh nyaeta kalimah anu kaluaran tina anu bangsa opat hurufna anapun kalimah anu kaluaran tina anu bangsa tilu huruf nama eta mah teu bisa dikumaha ditarhim tasa kitu intina nama kartos teh simpulna nama jadi ayeuna mah apanya cara narhim kalimah berarti urang geus sebagai orang Sunda osok narhim ngan peda anu ditarhimna ku urang mah mimitina kalimah lain tungtung kalimah sementara cek orang Arab mah anu kudu ditarhim teh lain mimiti kalimah tapi tungtung kalimah itulah bedana antara bahasa Arab sareng bahasa Sunda tarhim mani di akhira.